Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sampurasun dulur. Pes. Tehilap kasadayana nu aya di ieu tempat sareng deui di mana wae ayana atanapi rerencangan di mana wae ayana wilujeng wengi wilujeng di patepang deui sareng jejer carios kitu tah. Ieu balangan terang kitu tah. Wilujeng patepang deui nya kembalikan deui. Iya banyak balik deui bieu. Balik ke kumaha? Banyak balik jeung patepang deui. Aya balik deui jeung patepang deui. Kembali Terus biasanya gitu urang teh. Ngomong-ngomong masih kena di Dama? Masih. Oh, kana naon di Dama teh? Kena bangunan. Oh, kade we ulah naon ulah ngajegernya aya paribasana dalima dina sisi pagar buah tangkil di pulungan jelema anu ngaku jeger di bedil jeung di karungan gitu. Gitu mode aya deui takokak daun takekok ayam jagona tampian barudak ulah carekcok indung sia Keur naon? keur naonnya Keur naon, Cok? keur naonnya keur salawean merenya cenah mah gitu mata kurang digawe penting mah nya urang mah ulah Taros namina saha? nya hilap nah di teh aduh asar kulieur nya aduh saha namina teh Dendi. oh Dendi Supriyatin Ya. enten oh nok lenca ke kondangan eta nya nya sae itu tah nya syukur we kitu nya itu kangeng damel mah ya abdi mah kamari milarian padamelan nih sesah pisan kitu tah ka mana-mana ka ditu ka dieu daya naon nu narima aya tita di naon tita digawe der tita jadi naon tita jadi centeng ieu centeng naon kupat tahu gitu gitu madak di Damal teh di mana Belum di dia wae di Pelebakan di Margahayu. ya syukur we ngomong-ngomong mesti kene mancing Nah, yang mancing mau sok di mana di Tarung. oh di Tarum Burung oh nya nah dinya mah seurna nu barurung nu ngarancing teh nya ongko nya seueur geuningan ongko di pelakan nya lauk tapi di naon di alaan deui gitu apa sih nu burung gitu mah asup 1 kiloan 2 kiloan nya nya syukur we gitulah penting mah urang mah ulah ngarugikeun batur gitulah gitu di Palimana eta mancing teh Di Tarung Bungur. oh di Palimanana legokan seueur tah Sana ya. Legok jarian. Legok jarian sae abdi ge sering mancing kan mancing kanyeri gitu sanes mancing iya mancing Kalau mau kabogoh mah sok taros. oh saurna cenah saeur ka Bogoh na cenah saur Pak RT Siksa. Bohong eta mah. nah nu raras lah penting mah urang mah terbuka wae dasar lalaki lah sabriji ka Bogoh teh Perhiji. oh ya hiji di Cirebon man hiji di Bagaden hiji naon di Kuningan hiji meureun di Karawang meureun nya bener ke hitungan nama hiji Nya. tapi seueur gitu nya syukur we aya Ya kitu pengkolan. tiap pengkolannya Pengkolan jang. paingan di pilarian kemarin gini nunjukin pilarian orang koning datang orang kadut kan nya ai ke kabogona mah abdi mah da mesti kene lalagasan gitu bujang tulen sekapung gitu nya gitulah nya syukur we urang teh nya naon tos gaduh kabogo hiji we atulah mirayan kabogo tong seueur-seueur teuing riweuh gitu Kumaha carana menang kumaha tah carana ku naon ku pelet kumaha gampang. ku naon tah Pelet. Towel we sakedeng. make ti kotok beureun karang udag Towel we sakedeng engke ge ngudag-ngudag. bisa gitu ge nya urang teh nya syukur istilahna naon istilahna naon bisa menangkeun awewe di toel gitu bisa ngudag-ngudag abdi mah biasana mah naon
asok lain awewe ngudag lalaki ngudag awewe. Oh iya mah sudah udah awewe teh muda kayaknya. Kumaha tuh Aya jampena atuh naon nyen pajang. teuing kumaha tah jampena tah? Jampena mah kitu we bismillah. Oh bismillah. Kumaha jang jawokan lain. Oh sugan teh jang jawokan, lamun jang jawokan mah Jamokan mangkana berewokan atuh. Kahanap. Camuk-mukeun itu nanti urangnya. Nya tak kitu urang teh pas sampai serius teh nya ngobrol teh. Kudu naon? Kudu iyalah pokoknya ngajalur gitu tah. Bari jeung ancak kadut oke gitu tah. Nya ayeuna mancing teh di mana? Tadi kan urang teh ngomongkeun mancingnya. Kaman kamari tadi mah di Citarum Burung. Ayeuna sok di mana ayeuna? Tadi mah siang abis di Ciganitri. Kengeng. Kenging alhamdulillah. Seberapa kintal? Teh seur-seur teh gini sakarung. Oh, atuh sae gitu mah tiasa dibagikeun ke masyarakatnya. Urang teh tiasa sakarung mah. Naon karungna tah laukna eta nu sakarung teh. Caina. Oh, caina. Minawi teh karungna. Nya sae gitu mah. Sareng saha sok angkat teh ka ditu? Maksudnya Nyandira we abdi. Nyandira, oh. Jadi si bolang meureun ka ditu nama. Nya sae gitu nama ya abdi mana sok sareng ieu we sareng Pak RT kadu ka dieu teh ngalajapno gitu. Bari jeung naon ka itu ka dieu kaditu tara meunang ka dieu teh meunang anu punguna mah meunang kutang. Jeung ieu jeung Capek. jeung kacape mataknya urang lah. Pokoknya penting mah hiburan lah, udah sampai ke serius teuing. Boh dina naon nguseup dina digawe urang hirup tanpa hiburan ibarat tangkal tak berbuah gitu atau gitu. Mah ya Pak RT atuh. Saka mana Pak RT? Wah, ya di bumi ya. Jadi dukun gitu. Duduk pari jeung pikun meureun. Tapi da percanten ke Pak RT masa kali ngagesek murudu eta kuman. Daki. Nya sekali ngagesek murudu gitu tak kuman. Oh, mah perkawis ieu mah jang eta dami. Nya cenah. Pelet mah. Iya pasti ya mah geus we atuh nyuhunkeun lah ilmu pelet. Abdi mah teh gaduh ilmu negara itu. Nya sugan minawi naon aya gitu tah sakecret atau dua kecelak mah gitu tah. Nyuhunkeun tah gitu abdi ya jomblo tah tos naon mos pang tahun-tahun tos 12 tahun teu laku-laku ya. Gaduh teh. Gaduh Nyawit teh ke Pak RT sebenarnya nu boga ya. Kalau mah Pak RT percanten. Mah Pak RT. Hanya eta we pelet mah kudu beureum. Nu beureum. Oh nya pelet Jepang eta mah panginten. Jepang. Sekali nempel langsung nyengklang gitu. Yang dia tiasa bahasa Jepang kan Hongkong geus sok taro. Oh, nya. Biasa kan bahasa Hongkong. Kumaha? Oh, teres Hongkong iya bahasa Cina meureun. Cina aja bahasa Cina. Bahasana Cina. Ya, eta taros ke Cina. Oh. Bahasa Cina na naon? Henteu naon jajan ku bahasa Cina ke ditemalan kita sok. Kebiang. Oh. Cicilalang cocolodotan anak kucing tidak kalung. Nah, gitu. Nah, itu bahasa Cina gitu. Ai bahasana Arab na eta teh naon? Naon? Teko. Teuing teh naon teko. Bahasana Arab na teko naon? Buka teh terang. Oh barodatun. Lah iya taros ku bahasa Cina ke dijawab ku jajan. Oh nya. Dijawab ku Dani. Ai artina bahasa Cina naon? Bahasa Cina nya Cina. Tuh. Cing cangcang. Anak cucing di kalungan cenah gitu. Bahasa Cina bahasana ieu naon? Bahasa Arabna nu lolong. Duka kira-kira. Oh. Alhamdulillah. Nya upami ieu mah dicaritoskeun mah naon dibejar-beaskeun mah
Kan bahasana Arabna nu lolong. Cingong. Biasana cinglong. Dituntun. Anu lolong mahnya dituntun bahasa Cinana gitu. Teh. Mulai ayeuna urang teh bete naon masalah tina perenguseupannya ayeuna mah benten deui cariosnya gitu. Oke, yang di videona eta mah tutup gelap. Oh ditutup wae nya sakieu wae kasadayana video abdi ngan sakedik kitu tah teteh salami-lami nuju hareeng abdina nyeri beuteung kitu tah ditutup wae nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.